Wah, gue nu anu ngaburo na teh. Anu menyatuna. Tak kitu sok ngogo-ngogo belut. Hantem. Hakem. Heuh. Di ogo mah belut mah ngaleyed. Ngarna leutik nya. Ih. Ih, ada euy. Duh, senterna hibarkeun. Naon deui kituana teh rek? Gede. Tapi ini ngelawan gitu. Tuh. Uyuh. Uyuh. Terus udah gue gitu liang tadi kah? Yuh, lucu. Oh, gede tak? Aduh. Lagi Kang Riko manggil. Ada samaran. Tarikan. Ternyata berdampingan sama yang tadi. Padahal tadi itu udah aprak-aprakan ke mana karep. Tapi ternyata ada lagi. Bau yang udara deh kah? Udah. Yes. Dalam. Hese cicingnya nya. Turun atuh sabalah jero. Buguh dalam. Dalam. Amat bujal. Santai. Si kasulut teh bulut-bulut ku udud. Kawan-kawan sebegede kieu ning teh kawan-kawan. Yakin eta mah pada gua. Pada gua. ABG pisaan. Kawan-kawan. Ngalarisan si ahna eta. Ruhai deh ka. Kawan. Ruhai pokona mah geus meunang mah. Yakin pasti riweuh lamun meunang ieu teh heula. Lanjut ah waraya sus. Tuh dikancing kudu mangkeneh duaan deui. Ya, sok hayo ge kumaha we hayangna. Mending nama kaangkat en uing mana teh? Tapi hare-hare ning. Can. Heuh, lanjut Kang Riko manggil. Ada samaran tarikan. Ternyata berdampingan sama yang tadi, padahal tadi itu udah aprak-aprakan ke mana karep. Tapi ternyata ada lagi. Bau yang udara deh kah? Hakem. Des. Bawa ke hanap, bawa ke hanap, bawa ke hanap. Ke hanap, poli itu ke hanap, poli ke ditukun. Wih. Kata ganis biar nempos eting lepat. ABCD. Lumayan tuh. Wajah. Cik anak ge. Heeh. Mehna geus urang tilu opat. Ngaku we heula anan. Opat ieu sabriji. Tilu jeung ieu. Uing tanya meunang can. Ora dibejakeun teu meunang. Heeh. Heeh we era. Pokona mah uing kitu can beubeunangan ya. Capek video eh bukan bolak-balik du penting mah meunang siapapun. Uing di kota itu tuh. Halus menyorang mah menyatu mah. Kang bae ada sarangan cenah. Ada tarikan menyatu cenah menyatu. Dia. Ini semua doa. Yes. Dalam. Hese cicingnya nya. Turun atuh sabalah jero. Buguh dalam. Dalam. Amat bujal. Ish. Nanti yang nanya rong kabah dia nya. Nanya senter si. Si Amud. Coba kalah di kadinya kan, pukul deh oke kadinya mabur nak. Masih lawan belum, mana menak? Santai, tada tada. Tunggu tinggal mana? Sini baterik. Ya, nyah harus gede kumah. Ah, nah. Dah. Gi, aku di center gi. Tunggu tinggal mana? Masa pura gitu dan gitu rumah? Tidak, aku deh kan jauh kilo buat. Ih. Ah. Ini teh baraya lintah yang turun. Dalam. Dalam ieu teh icakan rawa. Dia takeun leungeun lagi. Tah mereka setiki. Nah, begitu. Aduh, terah kana kelas setik. Naiknya. Hah? Aya belutna. Oh kemarin tak kadinya nih
Berarti Bogor. Berarti iya beda no iya. Kan di pasatnya coba ku atika ditincak upan gedar der dor. Wih. Segede ahna ieu. Heuh kumae meunang. Ari sukan teh lada. Heuh keneh lah pokona mah ruhai we lah. Lada ya pokona mah. Ruhai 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 ruhai. Deka berarti beda Kang Bejeng nu ieu. Berarti beda jeung ieu tah. Lanjut. Oh, bahaya hampura ini enggak kerekam dari waktu penarikannya dikirain teh yuyu. Dikirain teh usernya bi teh. Ternyata belut ya ukuran sekitar panjangnya. Panjang. Ayo ke 7 on masukan. 7 on. Yang leuwih loba taman ca itu lu MR. 7 on dalah can on lah. Salapan salam dari Sukabumi. Dari Kang Riko, Kang Bayi Haki sebelah sono itu Kang Bayi paling ditutup cilak-cilakan. Dan ternyata alhamdulillah ada miliknya. Dan mohon maaf ini tadi waktu penyamarannya tidak ke shooting baraya. Karena kan posisi belut pejauh-jauh buku nama pejauh-jauh. Jauh rekan jadi enggak sempat megang kamera tadi dikarenakan posisi darurat. Ya. Salamlah dari Sukabumi. Cus. Lah, Kang Riko menemukan lobang secara samar-samar. Ayo langsung nyatu lain. Pakarak ge. Ujotut. Gaya. Gaya gayor lari. Tuh kalau itu tuh nyentangna tuh. Soalnya liangna juga nak kadinya. Dah. Cicing cicing. Hah? Ayo ngajak kok hantong cicing ge. Naon? Tah kurang tahu dah tah. Tah. Sok hantong. Yes, dak itu. Dak itu. Ok, mah percaya urak mah. Insyaallah. Wih. Wah, bahaya deui. Wah, ieu mah si geuleutik sateu ti kajauhan baraya ti geuleutikeun ge sarua. Betik. Babon sawah meureun nya. Tah ieu sawahna, ieu babona, ieu kulahna da ieu mah di kulah. Di kulah da ieu mah. Heuh, di empang. Kenggi hayu piknik. Kang Bayu, Kang Musa, Kang Mawi. Kang Yoyo, layan deh kita Kang Yoyo tuh. Dokeu, ke dokeu. Dokeu. Teras di teh sari. Ah, kieu daripada di rumah salarea we nu nonton pokona mah. Pokona mah Kakang Suai engang lamang Kang Suai. Oh, tabaraya tim aki aya nu kamusibahan Kang Suai kamari patah kakina jeung pinggangna jatuh ke jurang. Engang lamang Kang Suai. Doana we sedayana nya sing engang lamang babari beri rezekina. Pidoana ka Kang Suai sing engang lamang lah. Amin, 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 amin. Cus sedayana. Ah, baraya urang ngagurengan na we mata. Kupi. Gorengan gehu jeung bala-bala cai haneut teh manis aya jeung caos. Caos. Kaya teu meuli gorengan abdi titah lah we ini tah. Itu nunggu sedaangna tah ieu can meunang beulut tah. Bakal dia ngeliat. Pokona mah salam selalu lah. Anak bawang we. Oh, sok kitu. Eta teh alasan tak bercoet. Heeh. Tapi kupi pokona mah jeung udud. Ya, lanjut ya orang permototan. Cus. Kang Riko ada tarikan. Da tahun coba sok hampura baraya enggak dari awal ada wing biasa keur jauh ning ari ngurek teh dengar itu dengar ka dia gitu sok cen beranah mudawana teh kara kitu kana teh keur teh keur narik hajar jangkung teh moang geus geus cerek kitu mah aman sing percaya ka urek sakali ngegecruk teh pan belut mah geus dina beuheung set aman. Oh, di mana ke dia nih? Ke alam malakut. Ini kok ngeman lagi ya, cok. Korekin satu detik. Emang iya teh? Iya nih teh. Tuh, nyacek dia DG. Cek itu, kuda-kuda teh sing rada rekep. Tuh. Terus menang, dia sabar hiji cuman can ke video udah jarauk dia nih. Hah? Itu ayo, ngerian teh. Hah? Mana gitu? Kareh kene setik bisa naik. Bisa naik Kang Bayu belah sono tuh. Yo oson boroso tah. Kemarin mah sempat punung dari golono we ana datang deui tah. Tuh dua udah jadi coklat beri seuri. Kembali ke laptop. Kayak benar gini lah. Hah? Tidak mungkin. Mau bawa mikeun deui da urang ngapan resep ngurek. Ulah sok iya ulah sok ngan teh. Dihianati galangan batu teh wadakan deui lamun urut ieu teh. Mang Dadang ti Bandung jeung Kang Bono. Wih, gening segede gede bel. Gede. Leutik. Kenae lumayan. Nyelametkeun awak teh ieu mah disuburkeun. Spesial ka sahawe. Kang Yoyo, eta ka mana wae Kang Yoyo, Kang Egi, Kang Doke. Doke teh keur di Cikalong cenah. Oh, cing hasilan we, hasil maksud. Iya, ingin naon kieu.
menang sekunian lah kerennya nggak kecurug nanti kanya hormat nanti nama imang ngait bukti wet ada lain settingan tuh tuh muntok ya mulutnya salam kasarya lah cum lah pokok nama tah eta bagian pengarungan guys buru karungan makan gorengan ternyata baru dak ngagoroan katanya ada sambaran cing udah ngajak jar tuh model anak itu atau penonton seorang di luhur tingali wah anu anu ngaburana teh anu menyatuna tak itu sok ngogo-ngogo belut hantem kem heh di ogoma belut mah ngaleyed ngarna leutik ya ih wih, ada oi. Duh, senter nah hibarkeun. Naon teh kitukan eta rek? Gede. Gede ning ngalawan gitu. Tuh. Uyuh. Uyuh. Terus udug-udug gitu liang tadi kah? Yuh, lucu. Oh, gede kah? Aduh. Ayo liangna ka alam malakut. Lumayan. Hibarna leutik. Tuh. Tiga leutik baraya itu padahal mah gede ti luhur. Cuman jaraknya agak sedikit lumayan jauh lah. Oke, salam nama kasarya we nya. Kewe lah imana anu segede bitis. Kena bitis orok karak lahir gede gede. Anu ditegarkan kena tata. Cus tuh. Anu sesek ke se eh se se non teki. Hah? Sapepek ke seinsangna. Sakinta. Sakinta. Tak kono pokona mah teka kalapate ti kamelenong we. Nurutan ieu nya. Braman tong kena teka kalapa. Kakak palem dah, kakak palem tu ketika jadi tilu, dia dah gaji, dah bala, dituar grup pegana, cus ya pokoknya malah sekedang gorengan menang di kantin balaya, tipeting itu ngurak tarurun kan tipeting tinggal itu, dah lanjut lah cus. Temukan lubang di bawah anak, tu ni kaya ngubur yang lantai itu, dua bawah titiknya, sukanya tu, agak deh ah nak. Unek digayur digayur. Ya. Tunggu tadi anjir. Ayo Lin. Sok tuna senter eta. Geus di kumaha eta eta dik. Tapi liang nu gede nih. Karena gigenaheun. Satu mungkin dik bulut leutik. Set. Dah, aya anu mah. ABC nih. Cengek. Kena ya segede belut. Cengek kena. Benang heula anu malah kena. Ka mana teh nu wadah upan teh nu mah wadah teh? Urang bawa ka ditu jingjing. Salam ti Sukabumi tas bersama rekan Bandung tuh. Baraya ti Bandung tuh Kang Dadang, Kang Bani Doang dan Kang Jembono. Terus nu rekan hiji ting salah. Buku nama sadayana we lanjut. Ciu.